Mang iya lah. Bagia perbakesa. Paingan cek warto si Alo. Teu aya tamu nu diadaban. Teu kasararea. Umalo? Teu kasararea. Ngan lolobana anu datang ka dieu model sia. Olo. Coba. Halo anak Mang kasep ulah dugi ka kitu cucing eling hidup hartosna iman longer dugi ka kaancikan arwah atanapi roh nu teu munasabah cu. Gerang usap rarai bagir elingka kresa yang widi elingka kresa zat kawasa sarang kadiri pirbadi. Pandangan maneh aing teh kasurupan. Leres cuk mang. Aya jisim aya kuring purbakesa. Leres. Nu hayang diadaban, nu hayang diugung-ugung rasa pupujian eta prawatek jisim. Nih. Lamun sia ngarti kana kuringna hirup. Kuringna geus teu butuhkeun ku caangna dunya. Kuringna geus teu butuhkeun ku adabna basa-basi jelema anu pinuh ku dasar panipuan. Tuh. Lamun sia ngahadep ka aing mawa jisim kotor rupa kitu. Geus sudi ka tin sakaratun. Halo, mangartorcu ngan tetepeh pandangan umum mah hidup teh kasurupan. Hukum eueuh nu ngeunah. Nya. Kumaha? Hukum eueuh nu ngeunah. Perbakesa rajin ngadahar obat-obatan. Nyaho pelkina. Kerang. Di luar amis eta keur dasarna pangrimunan keur dasarna pangbobodo mikaresep kana amis-amis iwati rasa komo dengan cik ibudak. Di jerona kumaha pait ubara weh nu ngeunah perbagasa sia yang cager hirup dan tenan cing daek gerahar ubar. Jisim jeung kuring kudu walagri perbagesa. Tumuhun. Kuring kotor kitu. Tangtu kabawa ku sorot. Jeung lampah. Watek jisim. Tuh. Kabawa ku dasar amarah. Loamah. Syawiyah. Dasar mutmainah teka palireh ku anjin. Halo. Bakesa osok nyiumkeun duit. Kancenan 10 mulang 13 nya. Oh. Tah. Pamit lentah sok di mana Purbakesa? Ya di cai, sia mah di darat. Nih. Hayu. Ke darat cenah teuing. Balik sia. Ulah hayang tepung jeung aing lamun mawa laku kotor mudeh kitu. Kadua sia sok rajin murilit ati dilantarankeun diwujudan buta mudeh kitu. Kekasep. Balik mangga kasep. Permios moal ami mah mararanga kasadaya. Hajar sia. Sakonuripun perbakesa. Enggeh. Ti paparatit luntat ti karaton sapratane pun anoman permancana suda. Jadin, incue yang ulah kaget kula anoman.
tenang. Konan Anoman pemancana suta tumamu, iya badan tumamu. Datang diraringkung Konan Anoman, iya tumamu. Kaget paninggalina sang guru putra kang aningali. Bagia Anoman. Ulu. Kasar gitu awak mana paingan cek maha otipati. Dititahku batara gurunya. Gatut Kaca? Aing lain Gatut Kaca. Sahanyen. Sang Hyang Guru Putra. Anu nyurup kain sukaula lain nyurup kasurupan lain naon surup naon surup akur kumaha sarua sarua naonana sri naon sri awor naon awor tunggal jeung manunggal nya anjing jeung kaula taya beda. Anjing diutus ku tipatinya. Kapina. Sakira utipati bener kawasa datang ka hareupeun aing. Nya. Awak maneh cumantah ka Gatut Kaca Kadewa. Memang dewa nar dipandang ku pribadi na otipati dewa kawasa. Teu bisa negeskeun dewa eta dewek eta kuringna nanakeun otipati kuringna nu nangtukeun sabagara datang ka hareupeun aing. Lain dewa mawa sasar supaya dipandang pangeran ku sakabeh makhluk di isi dunya. Anoman. Jeun. Maneh daek dititah nyokot kaula pedah anjeun nagih janjinya. Tayo kapatutna kunyuk usil kana janji, openan kana janji, ukihan kana janji. Teu sabar ngaraguan waktu nyeta we daek digawe teh si aya pandangan hayang kalungguhan. Hayang boga kapangkatan gaji nu gede. Balik sia. Kaget tengara. Amiarsa. Kaki Arman. Gera eling-eling katimulan kagagahan kamandragunaan anjeun jago baheula nu ngabedah langka dirinya. Gera nyingareup ka aing. Pinata. Nih, sia sato. Edan sia. Urang panahukul pikalan pati. Sobat-sobat. Ayo,
si kunyuk sia. Sia monyet. Jaja. Aing kakara mangih tajong mati retep kerasa. Mua retep kerasa namun sia tetis redat lampa. Ukerma kunyuk gawe ukihan karena upah anu tangtu. Gatot kaca nira lawa ladenit kilat baja maju. Wah! Gatot kaca, berapa? Kurang pada taker lo dira. Kurang pada perang tandingan seret-seretan banting pinatingan. Pada nangtukin nasib ini. Coba-coba maju. Iya! Yeah. Budak ayeuna beda jeung budak baheula. Rarasaan mah aing we jago teh. Ulun. Cilaka moal tiasa ngabantun Gatot Kaca kaula. Mung bade usaha heula we neangan Arjuna deuk diapluk sabab di Madukara eueuh. Sugan da Arjuna mah alih tapa deuk diaprak di alas. Sakur nurna anu manti payunan Gatot Kaca okol begalan pati di alun-alun ditonton ku masyarakat 100 ribu. Anoman kaca nirban ban jago baheula ngelaika di jayana. Rubuh disurahkan kujal maratus-ratus kanur anoman tuan salah suta. Gantos Kang Winursita ingkang natawa ukut sapan. Kawontenan padepokan Gunung Saptarenga. Sapta eta tujuh perenga hartosna gunung. Gunung tujuh ngajajar disalbakeunana aya padepokan panglingihan patsebrakanana maha begawan abiasa. Adipati Arjuna diserangan ku para pawongan Semar Kuda Pawana Sapala Putra. Nemereng selu gae tina ngolah tapa bakal nampi kadeudeuh di Eyang Guru. Sakacana lumebet ka padepokan para pawongan teu acan wantun asup hingga teu acan aya panyaur. Astra jingar dawala gareng
Sempal kapi guyon di sapung kurun padepokan. Nih. Dah. Sama dia. Aduh. Yang? Hah? Kemana si monyong dia? Aduh kacan katingal, kan? Dadah-dadah. Yo batilah ya lo. Shalo. Yo shalo. Hei. Hah? Umacara lagur. Ah, pangesto akang. Oh syukur. Sawalerna akang dama. Mujuh. Mohon. Ayah, dek macara gering aduh. Sebab rumah akang. Aduh jamu-jamu dek masaban isuk ya. Oh gitu? Ini akar-akaran. Kayak-kayak akar naon akang teh? Akar jame. Ya. Akar gedang karayunan. Akar. Akar kutil. Oi, ai. Buru dianggap. Mana si Bang Wal? Aduh. Yang? Hah? MTR rekor teh ye? Oh, sumuhun. Oh, Jakarta. Oh, Jakarta. Ku kitu teh mah. Kersana pangeran tiap kauntungan sok aya karugian taeta sabalikna tiap-tiap nyanang karugian sok aya kauntungan sumuhun aga kadang-kadang eta karugian lamun ditapakuran ku urang sok matak jadi kamangpaatan hasilna kumaha we carana 1001 jalan pangeran moal siloeun pikeun ngarobah nasib manusia ngan di dia aya dua jalur nah mantas dua jalur mah jalur kahiji nasib manusia, takdir manusia geus ditulis di Lauh Mahfudzna. Mohon. Geus mah bisa dirubah. Eta. Jalur kadua. Mata. Kula moal ngarubah nasib manusia, lamun manusiana sorangan teu ngarubah nasibna pribadi. Heuh ngadengengkeun dek mah. Dinu sok ngaos. Udah dia baik sorangan tuh bisa alip-alip acan. Gue udah ngerti mana weh nyekak pamanggih mah. Hay alip digodredkeun mah diguratkeun bisa alip teh kawas angka hiji. Dah terus tapi hakikatna alip can kasungsi dek teh. Dina guratna dina datna nu hese teh. Naon datna alip hirup manusia? Ieu nu leuwih berat mah nyaeta alip tegas ka diri sorangan. Yeah. Itu. Nyaeta hirup aya nu ngayugakeun jeung gelar butuh Gusti. Hah coba butuh Gusti kapan inung bapa dewek henteu nyeun? Ya. Dewek henteu maksud gubrak ka dunya. Teu. Lamun dewek maksud gubrak ka dunya dewek rupa hayang kasep. Ya. Kaayaan hayang beunghar. Ya. Pinahan dewek goreng sopak jeung sangsara. Tah. Da ieu. Eta nya. Jadi ieu butuh Gusti. Jadi harcina manusia gelar ka dunya sakabeh makhluk butuh pangeran. Moal digelarkeun lamun teu butuhkeun. Nu mata kulah waranu ding Gusti nyiksa Gusti ngaganyar. Padahal lain ngaganyar jeung nyiksa Gusti mah da siksa jeung ganyar eta kagunganna. Ngan ayana siksa jeung ganyar eta mah lulu kumaha karcisna di alam dunya. Eta. Dah. Oh model dewek galasar gelisir ka lawang bancoy eueuh nu newak da teu curaling. Oh, gitu. Coba ka jenteng dewek kahalangan ku Gunung Tujuh ai tos ngabobok Imah Batur mah nya diincer hansip. Jelas, akan jelas. Jadi anu bakal jadi siksa jeung ganyar iwati amal-amalanana manusia. Dah. Oh cenah tabe. Oh. Saya urang teh bisa sorangan teh ai ku cenah mah nya di wae. Eh. Dah. Yang? Hah? Sada ya sinen, oh ibu cici. Halo, semung. Biasanya cangkul. Aduh. Ibu cici cangkuli leung sembung. Oh. Oi. Han. Yang bisa harewas bojong ka ibu cici. Harewas naon lah kan, kan pabri tepikat. Cing-cing. Meminta lagu gitu lah. Lagu Kang? Lagu. Wah, eta mah paling berehan ku lagu Kang lah. Weh penting hiburan kapan motor oge mah motor anu kenal pot 2 mode twin. Mohon. Lamun eta motor kenal pot 2 twin pincang sabeulah. Mohon. Kapan moal geuna? Laras. Ayeuna kapan aya dunya jeung akhirat? Eta. Lamun urang ngaji akhirat ya wungku dunya cul cilaka. Oh, moal.
Anda ngaji dunia ibu ku temake ka akhiratan. Cilaka. Dua anak kudu stabil. Oh, kada syarat eta dua-dua anak. Iya, itu yang disebutkan orosinil. Iya. Bagus kan. Orosinil. Orosinil jeung ulim. Oh. Pasri. Wah. Lah, jaman dewek kerja jaka. Boga ka bogo. Kitu akang. Ingat ngawangkong hanapun gedang harita. Ngarep ngetan. Ngarep ngetan dewek diseleksikan. Tulu dewek ngabales nyiaran. Ingat anu rambutna ngarumai panjang. Ta eta. Mah. Ieu geuning ciptaan Ibu Cici ieu. Anu rambut ngarumai panjang dina naon leuh. Kita Ibu Cici cangkurileung. Akang ge naroskeun dina anu ngarumai rambutna panjang. Emut kasalira. Ya, eta mah teu urang kudu emut kasalira. Ta eta. Jadi inget ka diri hartina. Salira dibantun harti eta diri awak. Tapi lamun urang ngawangkong duaan mah salira teh manehanna. Ta eta. Jadi diabuskeun kana dua harti bisa. Oh. Antara urang jeung manehanna nya eta kudu padu duaan. Lamun dihijikeun basa padu duaan. Mun aya rahasia padu duaan. Tapi lamun dipisahkeun dihartikeun padu duaan. Jadi ngawangkong berempat mata. Atuh urang jeung manehanna salaki jeung pamajikanna indung jeung bapana nini jeung akina buyut bau jeung awareng gudeg-gudeg ka kae sibur dolos ka sok-sok pamidangan wuwung. Geus geus teu kapake ku ajo ge wuwungna mah. Atuh urang oge manusia kudu emut ka salira ka dirina antara jisim jeung kuringna. Eta jadi dia lamun manusia geus nganyahukeun ka jisim jeung kuringna bakal boga rasa bodo. Beda deui nu bodo jeung boga rasa bodo. Aino bodo mapan ngaliwat ka masjid Sinar Batur di Cokot eta jelema bodo. Eta. Tapi nu ngarasa bodo mah lain kitu. Kumaha? Diwayagah akibatna. Lamun deuk nyokot teh mah aing mah bodo sok sieun ka tewa ku hansip. Teni. Aing jelema bodo teh sok poho. Tuh, beda pan. Bodo jeung rumasa bod. Bodeng. Ya naon? Jadi kana bodeng. Ibu Cici. Aduh. Cangkur ilung. Cik emut ka salira. Mang Luh. Man. Mang Luh. Man. Ieu tukang kenangna si Bang Brang teh. Si Bang Brang. Ka dieu ka Sidawa lah ka Sigareng ngantai gitu euy, saacana lebet ka Padepokan. Ieu ngupingkeun patwa ti Mahawiku. Heup ah.
heubeul-heubeul teuing. Upama hayang heubeul ngadengekeun emut ka salira, belilah kasetnya. Produksi MTR rekor. Sabab ieu mah pentingna wayang golek. Di sinenan ku Ibu Cicih Cangkuri leung. Awas di sini. Aduh, waduh, sudah beredar. Oh, emut mana suara kaset ada lagu emut kasalira. Itulah Ibu Cicih Cangkurileung berkumandang perantaraan MTR rekor. Dek pesan mah tangga di kitu mah atos aya mah kaset mah. Yang woi. Dawayo. Duk naon? Ya, itu beli baksakun. Tadi ya di sahur ya kumahawiku. Yap kadar ya gareng. Kulam? Kadar ya. Kadar kuringan sakit ya? Ede. Kulah hari kapangawulaan kunyung. Yap kadir bager. Kula deuk mere idangan hidep tina hasil tapa ieu senjata atawa panah keur bekel anyeun hirup. Amuing. Jang? Model dewek tapa harita di parasieun. Itu kunciakan tapa. Tilu peuting, tilu poe. Waduh, meunang naon ka hasilna tah? Ilham atawa hasil parabot naon tah? Menang ilham. Macam kang nari ilham lah kang. Cepot lamun mana hayang bersih kudu kita mani. Beres lah kang. Akur. Hidup. Ngan sebagian gede mana kudu daik mani ati. Kul mani dohir makapan ai kusa isu kusa sore ge bersih. Ayak kebu sasiur oge kapan. Tapi anu kotor saban belebuk saban waktu mah iwati. Laret na panon hati anu pinuh ku kaujuban jeung katakaburan. Da maneh macing minang mani teh eta we cenah. Eta. Lain mani syariat mas. Sapoe dua kali meujeuh. Jadi. Tapi yang terpenting ngamandian eta nu saban waktu ai geus dimandian mah hate cenah jeung jiwa geus bersih, cul we jiga piring jeung senok nu dikumah sok we dina pago entong aya kahayang. Cenah. Entong mung kumacet nu ngagunakeun we eta mah. Yap kadie kakang Semar. Nun. Kabarudak kadie kitu sacana mulang kula sono hayang ngawangkong heula. Oh mangga. Jang kararieu syuk. Pangapunten. Iyang. Oh yap bageur. Hidangan tapa teh. Sawah tebenang di pikaman Aceh Puga.
Wiswana,
san wanera ingkang iya pada pina. Kakang Sowar. Iya, Nun. Olah. Abdi pun Semar kuda pawana sunyangakeun Semar sinungkem ku honyuk dampa dalem Gusti. Oh, syukur bagja. Abdi sih. Si jago balak genep sih. Dadah. Diterima pot syukur. Si ahli kabobong. Abdi si jangkung kulam. Alah. Yang akan baktos. Aing, aing, uing, hareng. Poho teteh. Numatak cage gareng. Kasar teh ulah dipigaweting. Sok rajin poho harapun jalminu terpenting. Sari, sari. Ya. Ay sorry teh naon rek? Ah, basa Inggris. Ay basa internasionalna dina di Indonesia. Sari. Mm-hmm. Maaf. Ay basa Sundana. Punten. Da. Hampura. Da. Maklum. Ya. Eh maklum naon? Ngamaklun mihane. Ulah loba sempal kapiguyon cu ajri, ajri. Mangga sun neme luga ye teh dua dinten ayeuna neme boboran rantas cina ngolah tapas sakumaha pidawu. Puji syukur ka kersa nanu kagungan agungna jemarna kana kersa na anjin lulus kula deuk mikeun hadiah nu kaperdih ku anjin ieu senjata ieu panah kudu ditebus heula ku jalan tapa brata kudu cileuh kentel peujit kapino damel tadanya kena cute gampil hayang parabote cunte dipasihan naon kira-kira napa ya kadanya kusiabi panah nya ngan hayang gerak nyaho bentuk na wek teteh deh dewek nanyakin monyong itu jika naon eh kebuntut nama jika iya panik iri sate kacu nama edah wah jaman huluna juga usup wey jangan-jangan seletik tak rebeh kagigir juga irung silain monyong namanya titik edah hush katanya ulah repot tuh hai katong yang nanyai ieu jimat dipasrahkeun ka anjeun parabot panah keur satria nu ngabela nagara ngabela bangsa nangtungkeun adil jeung bener anu cicing dina rel hukum agama jeung darigama waulanun kula cing salamet dohir batin dunya jeung akhirat tuh ulah tega teuing ayeuna anjeun sanggup ancur ngabela nagara, sanggup ancur ngabela lemah cai, sanggup ancur ngabela agama. Ngan aya nu leuwih alus cing salamet diri dohir batin ngabela agama nagara jeung bangsa. Moni. Dengekeun jang, dengekeun jang. Ojo ya oge. Da. Ieu senjata disebutna teh panah pring tutul
golek tamilu. Nyaho hartina duka abdi terang sun. Nah, siap nyung. Anak, STBA kitu abdi atuh. Naon hartina dawala? Naon anasun? Hartina pring tutul golek tamilu. Hartosna. Iya. Hartosna teh pring tutul golek tamilung. Cing. Para geng istri kak. Iya. Ya. Kapan lagi wae? Bener kan. Sungguh wae. Dikurangi mana? Kurangi 50 untuk regu be siapa? Ya, min. Potong pun. Pring hartina tempo kana basa. Alas pradingat salah. Pringat dingat salah. Alas pringat dingat salah. Pring etar remet anu pinuh kuta tangkalan subur kayan leuweung. Jadi mangrupakeun remetna leuweung pring. Dupi tutul, tutul, tiap tutul dua rupa. Dah, cing naon ye? Namun dina maung bodas, totol ku hideung. Maung tutul. Namun dina hideung ku bodas, tutul. Antara hideung jeung bodas, gambaran bener jeung salah. Tuneh. Leuweung nu tadi babadeun manusia yen sakabeh manusia di alam dunya. Hak ngababad leuweung nyata kadoliman kamurkaan kasarakahan ujub takabur hiri dengki jail kaniaya ngupat simuat yang sajabana. Hai siloka sepuh jangcing ragapkeun sadawana. Ojo yoge. Ojo yoge pak tenang we aki musani malah. Sing bener ngabandungan tegenya. Nuhun, nuhun. Pring tutul dupi golek. Dupi golek, golek eta basa Jawa kawi hartina teangan. Goleke neangan, teangan. Neangan bener jeung salah. Tamilung, tamilung eta mangrupakeun tali. Sagolek pangkek sacangdeun pageuh nya eta hukum pangeran anu make sanksi-sanksi. Neangan bener jeung salah pilih ku ilmu pangeran ieu gambarna pring tutul golek tamilung. Tul. Nuhun-nuhun. Ngan ieu senjata model lamun digunakeun kajeun teuing sababaraha mil. Minangka titungtung kaler katungtung kidul minangka namun lepas digupai ku anjeun bisa datang deui kalengeun anjeun. Ah sok ngareureuwas bapa teh ih sia jo weh saraja pati ngenog nyaha tiasa dicobi meunang tapi ulah leuwih ti tilu kali. Tilu kasimpulan keur kayakinan sagarupa ge tilu-tilu. Tekad ucap lampa. Bapa anak indung. Adam Allah Muhammad. Dunya akhirat lawanna barjah. Tuh. Sanes aki barjah entos maot. Heh. Sugan teh almarhum. Ih, sanes Kang. Paling-palingnya barjah gunung. Sakitu. Kepin nodama. Ieu nu tilu oge mi HP ka anjeun, cu. Bisi anjeun lieur milih ilmu di alam dunya mana tuturkeun anu bener. Agama mana? Perjalanan mana? Kayakinan mana? Ajaran mana nu kudu dituturkeun? Saban sonten, saban enjing, saban sepuh sok nyaritakeun. Anjeun
nu ngadenge nu matak dina ngeunaan elmu bener nu nyangkut ka salamatan dunya akhirat ku ngadenge nage bakal menang ganjaran nyata kanikmatan lamun bener napa kuranana. Leres denge regepkeun catet kina ati wajib nyaho kudu dikanyahokeun anu nganung harti dijalankeun kapino dama kumaha sih cobi abdi hoyong ngadangu cobi heh tadi dia reng kudu nyaho kana basa teh ngadangu keur batur urang mah nguping ngemping nyumping daun karena dahareun wae selain mah yang ping ai kolot macu pok rengha ranyu sase we nya oh mangga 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 santai ye bisi hayang tegas minangkana yeuh ilmu nu dibawa di dunia ieu minangka aya 73 aliran 73 golongan eta tinu 73 ngan hiji nu bener nu mana kulan nu benerna sumuhun nya nu benerna kumaha nu tinu 73 ngan hiji nu bener nu mana nu benerna na jadi kasimpulan sona nu mana anu bener ngajalankeunana tekadna ucapna lampahna tadi dai bagbagan ilmu mageus loba nu pinter nyaritakeun ngelamun nyaritakeun ilmu asa ngeunah ngomongkeunana komo mun dianggap mah asa ilmu urang we ilmu pangeran oge kadang-kadang lamun eta ilmu ditepikeun eta jelema nolak nu ngadengekeunana amek boga rasa ilmu dirina tapi nu penting ngajalankeunana kumaha lakuning ninggawe hirup sapopoe tekadna ucapna lampahna nah nyangulu kana hukum tapi nu yakinna kumaha ngajalankeunana welas asih kabeh pada nyebut Gusti sifat welas sifat asih ta urang mah cucuruk naha ai Gusti sifat welas sifat asih ai urang deuk sifat judes telenges jeneng ai Gusti Ghafurur Rahim Gusti lautan pangampura ai urang hawak ku hampura malah telenges Gusti beunghar atuh tiru ka beungharan alap ka beungharanna naon beunghar ku budi beunghar ku pamili beunghar ku dulur kalir kidul kulon wetan moal sangsara hirup manusia di alam dunia lamun beunghar baraya kalir kidul kulon wetan lamun anjeun hayang jadi manusia nu tegas jalankeun anu tilu hiji-hijina hiji piceun kabencian nu ngancik dina hate eta kabencian nu ngancik dina hate lamun dikaluarkeun ditepakeun ka jelema bakal malik dendam sabalikna lamun eta kabencian diutahkeun ku jelema tuluy ditarima ku urang bakal ngunek-ngunek dina hate incuk kula cing bebas dina kabencian jeung kadendaman geuning sumuh tara abdi mah tara dendem salilana oge. Allah. Matak irung teh rangsog we manjanganna teh. Matak kawarang teh ya Kang mah. Kemudian anu diiket jelema ngunek-ngunek. Matak beuki ngariut we kitu. Temahna teh nafsu muwung jadi beureum beungeutna teh. Awas ya, awas ya, awas ya. Digablog we mah. Tekar rumah hayang geura kaluar. Eh, sia geus bijil we awas. Hish, kising. Kadua, temongkeun kahegaran percaya kana ilmu ulah sangsaya. Dupi katilu, katilu. Aku yen manusia salilana aya dina kaapesan. Teu. Hartosna
lamun cager ditunggu ku gering, lamun benghar ditunggu ku miskin, lamun hirup ditunggu ku maut, lamun kayaan jaya ditunggu ku apes. Sakitu kabeh pangbalikan kana karuksakan. Nu mata kudu eling lamun keur benghar inget kanu lemut. Syariatna ku jalan zakat fitrah jeung sidqoh. Hakekatna inget kanu lemut. Anu ngusik malikeun anjeun, pikanyaheun anjeun sagala pamulah manusia dijajapkeun sanajan goreng tepi ka kitu tanu lemut mah. Asa tanggung jawab dirina pribadi. Sakitu bageur grapek gramulang di nagara aya kajadian pek eta. Tu. Nah, naon narangna? Ajan tenan naon? Aku mah engke we ditu. Aya disebutkeun ayeuna mah bisi anyeun di jalan ti tajong sabab bakal kabawa ku nafsu hayang buru-buru datang. Pek we engke ditu. Ngan kadela mudeuk mecak eta panah. Ulah leuwih ti 3 kali. Blesur gupai, blesur gupai, blesur gupai. Geus leuwih ti sakitu teh tanggung jawab kaula. Atuh rebu nuhun Eyang, rampung dawuh tutas pangandika. Doa anu disuhunkeun teu kudu dipenta prak. Prak. Ya. Dawuh timalan sanes teh sono abdi teh sun lami teuing ye teh deudeuhes teh parantos sasi-sasi. Mangga wilujeng Kakang Semar. Ulah alang kumapalang mi deudeuh ka incu kaula nya. Dawuh. Dawuh timalan bermios wae. Oh, bermios. Sanes waktos mah bade ngadeuhes priyogi pirus teh abdi teh. Yeah. Oh aya aya ke urang watangan heula jar. Aya kanggo watangna mah. Hah? Naon? Sun ieu abdi teh gaduh beung beurat kecrik kecrik kitu. Rajeun teh. Di kantung linggih. Salamet anjeun anu ngantun, salamet kaula anu ditinggalkeun. Muga niraya lumur wiwit wilayah rama. Saparantos Narjuna nampi kadedeh pusaka printutul golek tamilung dislapkeun ku mahkawiku dina angkengna. Arjuna nampi sareng kabingahan dijajapkeun dugi kalawang sarta panah ari tadi sesepeun. Teu wantun muka Arjuna margi dipungkus ku boeh larang sadugina ka satengah king alas anu tebih ti padepokan. Ngan nika Kakang Semar. Nun pot jun. So. Abdi kulang saya. Dah. Agam bareng dipecak dicobi. Aduh. Percobaan. Oke. Okay? Iya, ya. Oke. Okay? Nah, nun hayang mecakan ieu panah. Oh, mangga. Haling dawala bisi kasabut. Oh, sumohon mangga. Arjuna nyobi pusaka pring tutul kolet. Katuturkeun ku panondol ujang itu bersurna mawa cahaya cu. Aduh dobat itu geus ngaliwat pasir itu ujang aeh-aeh meungan sakilat anu kadupak pada rampung boh kai. Kajunting sagede cangkeng eta dahan kainya papreng. Duh mun percakan kana irung sia mah nyong. Ah nah ngomong teh. Aguluh, ayo makasih ya teguluh. Enak. Ayo mah, unek-unek. Tapi ke alam kubur oge mau liput. Aduh.
kapan cek panita tadi kade kabencian teh ah muai aing mah muai nya mah makin ngagu ka panita nya mah teu nurut nyatu teu nurut naon nya nya ngomong teh kunyuk nyaritakeun geuleuh tapi babarengan wae mana sun urang gupay sobi ku abdi urang gupay atuh ku ieu ku ikat pun lancek ya Printutul golek tamilung di kupai ku Arjuna mulih kana penangan. Hebatnya Pak. Hebat. Aduh model senjata abdi nu leungit nya kitu. Senjata naon? Linggis. Manya linggis senjata. Aduh aneh pisan kan narik kana ati. Leres sakali dewenya rawuh dawengan kadepi dawuh mahawiku ulah langkung titilu kali atuh kadua nama ku abdi we urang jelaskeun ulah tingali kang ulu etanya deket oge mengkol dewe kadunungan nyahonya apa-apa piraku cu komo manusia lamun tenurut kadunungan nu miskin tenurut kanu benghar cilaka ayo sabalikna anu benghar teling kanu miskin ponyak itu cilaka baik silaing lamun nyawa 100 hektar daek macu sorangan nyambung ayana miskin urang naon undek di dahar naon undek dipake lamun urang tebakti tanaga jeng ilmu kanu beunghar nyaranekeun diri. Geuning. Ya, beres. Aduh. Kang Kulan. Sakali deui. Oh, mangga, mangga, mangga. Awas sakana celita nepas punyung. Punyung sia lamun teu bejaan aing pae. Tingali. Ulu. Nang jogoro nyoli. Kep deui we itunya. Aduh kakang nun ayangnya hosa kali deh ulah dawuh tuang eyang kumakatan ulah ngerempak larangan sepuh tetap bahaya ngerempak larangan sepuh mah perboden tea ulah lalawara sepuh mah ageung pantranganana. Nya. Benar. Kang nurut ka sepuh mah. Panasaran. Ai. Nya. Cing urang gupay deui, tu geuning kan tu. Daras-daras engat canak. Barang ku Arjuna bade ditampi panah mungkur deui sajengka. Cugening. Nyaho, aduh, boa gusti. Engah cerak. Ay. Ngajauhan kang. Aduh, ujang teh salah ting dahuh iku atuh naha gamparan mangat cerak. Atang teu beunang kang. Engah cerak. Arjuna haneul dina kali nu teu papadana panah bari dicanak tetep esod-esodan. Beuki lami beuki tebuk tebih dikepung ku sadayana. Temakna Arjuna sareng pawongan papisahkan wayana unag-unagna senjata. Ujang ka mana pangahulaan amuh.